Bismillahirrohmanirrohim. Paslun hartosna ari ieu eta pasal sahiji atto inu ari jalma anu pikun fisini dina umurna wal maridu sareng jalma anu gering aladi anu la yurja anu henteu diarep-arep lahu ka itu marid naon asyifa ucager ida abtoro di mana-mana buka itu toin sareng marid fi Ramadana dina bulan Ramadan yalzamu mangka misti kulan kasaban-saban sahiji min huma ti itu toin sareng marid naon muddu to'amin sa'mud tina kadaharan likuli yaumin pikeun saban-saban poe wala kodoa sareng teu wajib kodo eta maujud alaihima ka itu to'in sareng marid wayajibu sareng wajib alal haidi ka istri anu haid wan nipasi sareng ka istri anu nipas naon al iftoru buka fi Ramadana dina bulan Ramadan wa rihi sareng salianti itu Ramadan waya juju sareng menang itu iftor fi Ramadana dina bulan Ramadan lil musafiri pikeun jalma anu lelempangan anu nyaba ida kana di mana-mana kabuktosan naon saparuhu nyabana itu jalma eta tawilan anu jauh jaijan tur anu ngamenangkeun kana ngosor salat walau qadaro sanajan kawasa mampu itu jalma ala saumi kana puasa wal abdolu sareng ari anu leuwih utama lahu ka itu jalma eta aya suma puasa itu jalma ida lam yahsul di mana-mana henteu hasil lahu ka itu jalma naon masakotun masakat walaya juju sareng teu meunang itu iftor lil maridi pikeun jalma anu gering illa ida hasolat angin di mana-mana hasil lahu ka itu jalma naon masakotun masakat sadidatun anu banget itu masakat bisaumi ku sabab puasa waya juju sareng menang itu iftor lil hamili pikeun jalma anu kakandungan wal muradi sareng istri anu nyusuan ida khopata di mana-mana mikasieun itu hamil sareng muradi minas saumi tina puasa ala ang pusihima kana awakna itu hamil sareng muradi au ala au la dihima atawa ka pirang-pirang budakna itu hamil sareng muradi wayajibu sareng wajib naon al qodou ngodoan ala haulai ka itu anu kabeh kullihim tegesna sakabehna itu haulai wa idza fata sareng di mana-mana porot naon asaumu puasa bigoeri udrin kalawan teu aya udur wajaba mangka wajib non kodo uhu ngodoanana itu saum alal pauri netepan kana pada harita fa in fata mangka lamun porot itu saum bi udrin kalawan aya udur wajaba mangka wajib non kodo uhu ngodoanana itu saum alat tarohi bari netepan kana salse wal abdolu sareng ari anu leuwih utama eta atajilu gagancangan. Paslun hartosna ari ieu eta pasal sahiji man ari sahabae jalma eta pata samang-samang saporot huka itu manaon siamun puasa min Ramadana anu tetep tina bulan Ramadan biudrin kusabab udur wa mata sareng maut itu man qobla ayyatamakana dina samemeh kongang itu man min qodaihi tina ngodoanana itu saum falaisa mangkah henteu aya lahu eta tetepikeun itu manaon tadarukun nyusulan fa in mata mangka lamun maot itu man ba'da tamakuni dina sabada kongang min kodo minal kodoi tina ngodoan fa imma aya suma mangka pada ugah puasa anhu gaganti itu man saha waliyuhu walina itu man wa imma ayut ima sareng pada ugah mere kadaharan itu wali anhu gaganti itu man mudan kana sa'mud likulli yaumin pikeun saban-saban poe waman sareng ari sahabae jalma eta lazima samang-samang samisti hu ka itu manon kodou syai'in ngodoan hiji perkara
min Ramadana anu tetep tina bulan Ramadan wa akhoro sareng ngahirkeun itu manhu kana itu qada bigori udrin kalawan henteu aya udur hatta jaa nepi ka datang non Ramadanun bulan Ramadan al akharu anu sejen itu Ramadan wajaba mangka wajib alaihi ka itu man ma'al qodoi sarta qodo likulli yaumin pikeun saban-saban poe naon mudun samud minat to'ami anu tetep tina kadaharan wa yutakaroru sareng dibulak balik naon al mudu samud bitakarruri sinina kalawan bulak balikna pirang-pirang tahun wa kada sareng nyakitu sapertikeun man lajima yajibu wajib naon al mudu samud ma'al qodoi sarta qodo alal hamili kajalma anu kakandungan wal murdi'i sareng anu nyusuan ida aftorota di mana-mana buka itu hamil sareng murdi li khaupin karena sieun ala auladihima ka pirang-pirang budakna itu hamil sareng murdi fakot ngan sakikituna waman sareng ari sahabae jalma eta abtoro samang-samang sabuka itu man bil jima'i kusabab jima finnahari Ramadana dina waktu berang bulan Ramadan yu'zaru mangka ditakjir itu man watajibu sareng wajib alaihi ka itu man naon al kiparatu kiparat al udma anu gede itu kiparat wahia sareng ari itu kiparat eta itku rokobatin ngamerdekakeun abid mukminatin anu iman itu rokobah salimatin tur anu salamet itu rokobah minal uyubi tina kacacadan fa ilam yajid mangka lamun henteu manggihan itu man fasya musahroeni mangka wajib naon puasa dina 2 bulan mutatabi'aini halna tuluy-tuluy itu syahroen fa ilam yastati mangka lamun henteu kawasa teu mampu itu man fa it'amu sittina mangka wajib naon mere kadaharan ka 60 miskinan tiara-ara jalma anu miskin likulin eta tetepikeun saban-saban sahiji minhum ti itu sitina mudun ari samud minat to'ami anu tetep tina kadaharan babun hartosna ari ieu eta bab anu sahiji al i'tikafu ari i'tikaf eta sunnatun muakkadatun sunat muakkad hukumna walayasihu sareng teu sah itu i'tikaf ila fil masjidi anging di masjid biniatin kalawan niat wa aqalluhu sareng ari pangsa eutik-eutikna itu i'tikaf eta lahdotun sakedeung tazidu anu nambahan itu lahdoh ala tumaninati sholati kana ukuran tumaninah dina salat wa tatlubu sareng disuperih naon al mu'adzabatu ngalanggengkeun alaihi kana itu i'tikaf ulama dzakhala samang-samang saasup itu man al masjida ka masjid khususon kalawan tangtu fi Ramadana dina bulan Ramadan wa fil usril awakhiri sareng ari i'tikaf dina tanggal 10 anu akhir minhu tina itu Ramadan eta afdalu leuwih utama li talabil lailatul qadari pikeun nyuprih kana lailatul qadar wa yubtilu sareng ngabatalkeun hu kana itu i'tikaf naon al jima'u wasyakru sareng weureu amdan halna ngahaja-haja wal kupru sareng kupur wal jununu sareng gelo wal haidu sareng haid wa nipasu sareng nipas wal khuruju sareng kaluar minal masjid ti masjid bila udrin kalawan henteu aya udur illa idaat lako angin di mana-mana ngosongkeun hu kana itu i'tikaf pin niati dina niat wa kharaja sareng kaluar itu jalma minal masjid ti masjid aziman halna ngajam ala ruju'i kana balik deui lahu ka itu masjid kitabul haji wal umroh wallahu a'lam bishawab.